Naon atuh ari nu dingaranan dagang-dagang teh? Dadi urang mah dagang teh asalkeun boga barang tuluy dijual ka batur, eta ngaranna naon? Dagang. Duh, ieu geuning loba leupeut na baskom teh. Dagangan eta mah. Oh, berarti dagang nyata. Naon sabenerna ngaran dagang teh? Wahia sareng ari tijaroh atawa dagangan teh eta taklibul mali bil muawadoti ligor diribhi biniyati tijarotin inda kulita serupin. Cek urang tepedah di Sundanya, nu dingaranan dagang teh nukeran hiji barang kana barang anu sejen kalawan tujuan bati. Keuntungan teh batinya ngaranna di urang mah. Nukeran hiji barang kana barang sejen kalawan tujuan bati. Cek nu meuli kanu ngajualnya. Mang sabaraha sepidol teh? 12.000. Cek anu ngajual teh nya 12.000. Ari cek nu meuli teh da sok remen ka pasar. Piraku mang 12.000 ti dituna ge 8.000 contoh. Tah maka eta nu meuli nya ulah make nyebut piraku sabab ari maksud tina dagang teh liribhi pikeun supaya boga bati. Bati nama rek gede atawa leutik sabab prinsip dina dagang teh meuli samurah-murahna ngajual samahal-mahalna. Cenah urang teu wani tinggal ulah dibeli geuning aya peribahasa basa Sunda eung wantun galeuh teu wantun ulah geuleuh nya wantun galeuh wani beli nya teu wani tinggal ulah dibeli ulah naon dibuntutan piraku nya ulah dibuntutan ku piraku sabab ngaran-ngaran dagang mah supikeun supaya naon pikeun supaya batian da ayeuna. Mang sabaraha sepidol teh? 10.000. Sedengkeun ti dituna sabaraha eung? 8.000. Berarti ngan boga bati sabaraha? 1.000. Sedengkeun ti pasar ka dieu teh? Jauh leueur nya. Lamun itung-itungan 1.000 nya batina teh can kapotong ku naon? Ku ongkos. Atuh lamun teh mah ngajual hiji barang heg eueuh batian lain ge dagang tapi eta mah nulungan sodakoh nya nulungan. Mang sabaraha sepidol? 8.000. Ah rek ti Cineam pas ka Cineam teh. Mang sabaraha sepidol? 8.000. Tah eta mah berarti bisa disebut henteu dagang nya sabab teu aya liribhi nya eta mah nulungan we nya. Da ari dagang mah liribhi pikeun supaya boga bati sanajan saeutik. Ya, jadi nu ditukeranana henteu wae kudu jeung duit nya. Nukeran naon ieu teh? Sepidol ku pamupus ditukeran. Ieu ge sarua naon ngaranna eung? Dagang jual beli. Ari jual beli teh kan di urang mah identikna ngangge naon eung? Ngangge artos, ngangge duit, padahal nu dimaksud jual beli teh henteu wae kudu ngangge artos. Cara jaman baheula cenah kacaritakeun nu saurang boga tarasi, nu saurang boga beas. Duka bener duka henteu. Neuneun beas teh make tulisan, kunu boga tarasi dicokot eta beas teh diteuneunan tarasi. Cenah jaman baheula sapertikeun kitu patukeur-tukeur, ta eta teh geus disebut dagang ya, disebut dagang. Bari dina dagang teh kudu aya biniyati tijarotin make niat dagang. Berarti lamun make niat dagang mah beda deui lamun teh mah niat nyetok. Sapertikeun urang teh meuli naon meuli sarimi 10 dus nyetok sabulaneun 10 dus
Hek batur teh aya nu meuli nya, aya nu meuli. Meuli euy lah. Atawa sapertikeun kieu we. Urang boga pare atawa beas nya. Teu niat dagang nya, da urang boga pare menang panen teh jang dahareun saha? Jang dahareun urang. Da di imah teu ngawarung. Tuluy aya batur nu datang da keur usum gagal panen. Cik bi meuli beas atawa meuli pare lah tah maka sanajan eta dijual nya anu kitu mah dagang anu henteu kudu zakat nya. Naon sababna? Sabab teu aya biniati tijarotin. Tadina ah ieu mah itung-itung nulungan we, kitu ngan. Ari jual beli nama eta mah tetap disebut dagang. Atuh walhasilu kasimpulanana anasarto wuju bizakatiha sitatun. Dagang atawa jual beli anu wajib zakat lamuni sobte syaratna aya genep. Lamunu genep ieu aya berarti kakara wajib zakat. Ngan lamun teu aya salah sahijina berarti teu wajib zakat. Mana nu genep teh? Ahaduha kaunul mali mamlukan bimu awadotin. Nomor kahiji barangna kudu dipimilik. Hiji barangna kudu dipimilik. Nu urang ya. Syarat nomor kahiji atawa dina kawasa urang. Alah, ki butut. Syaratna nomor kahiji barangna kudu dipimilik. Barang anu dijualna kudu nu urang nya, ulah barang batur dijual atawa barangna mah nu urang ngan henteu dina kawasa urang. Gambaran naon? Hiji jalma boga manuk. Manuk naon nu mahal teh euy? Manuk cacing mun di kampung mah nya atawa kenari. Jalma boga manuk cacing, ari peor mah da murah ya. Jalma boga manuk cacing, hargana teh 1 juta. Tuluy keur diparaban teh eta manukna teh hiber kana tangkal buah. Nu saha eta manukna eung? Nu eta jalma. Nu urang atuh urang boga manuk cacing, pas keur diparaban hiber kana tangkal buah. Tuluy weh datang jalma, "Mang, rek dibeli eung manuk cacing urang." Sabaraha kitu? Harita mah urang meulina 1 juta, kopuelah 500 ribu keur butuh duit ieu mah. Mana manukna? Tuh dina tangkal buah nya. Barangna mah nu urang ngan henteu dina kawasa urang. Tah. Jung tewak lah itung-itung 500 ribu buruhan newak, maka eta teh henteu jadi jual beli nanya.